Aduh, kamarana ieu budak baraya maja rehe amat parang. Teu kaciri irung-irungna acan. Demeh jadi artis YouTube teh ya barang sa aing mah. Mulu beas henteu, nongkrong henteu. Ini keneh adaran basreng teh inah aing. Coba asal rasana kumaha ieu? Aja ngeunah ieu basreng teh inah. Sigana ieu. Kui di kulub teh ieu. Jadi dikeuretan berean cabe. Aduh. Gapai bintang. Oh, nah sikat mau ngomong sorangan bae. Jang ngeunah ieu basreng teh inah. Paling jadi tukang basreng bae kitu nya. Pang loba duitna. Pang di aku ku budak baraya maja. Karake jadi artis YouTube terkenal sa RT. Kumotin sa RW meureun aing. Ditanya di jalan ge katimu teu ditanya-tanya acat. Lah laju nama lah. Geus eta kunaon sikat mau ngomong sorangan bae. Nope. Edan apa pak jomblo? Jomblo seumur hirup eta kamu nama. Nope. Yakin sama jomblo tuh, jomblo, jomblo. Jomblo yakin. Aing barete ah. Barudak kamarana ieu. Sok bae maja. Tidak aku kudu pindah ke Abu Dhabi, aing kudu neang batur. Hei, Katmo. Kunaon dia ngomong sorangan bae? Iya, ari budak baraya maja kamarana. Teu nyaraho aing. Dek baraya kamarana meureun. Ini hendak nyeun film deui. Dia mah. Film segala macam. Udah lagi areueuh 1000. Kunaon sibuk kunaon gitu ja. Unggal eta sok mulu beas cenah. Loba bobogohan bae, mau beas henteu, nongkrong henteu, yang film henteu. Ah, amat baraya maja ih. Nyawa aing 1000 balik mah. Geus kieu bae. Kumaha eta persyaratanna? Aing bagian jadi artis na ge. Kan jeung dia. Oh, siapa tuh? Naon Bener ya? persyaratanna? Pokokna mah nya. Oh. Kieu bae mo. Geura siapkeun bae. KTP, KTP, kartu keluarga, keluarga. Kartu nikah. Nope. Boro-boro nikah, kamu boga ge eueuh aing. Gableg. Ih. Oh, ada kalau si Cokim berarti. Ulah ge aneh. Kang Lunghar deui bae si Cokim. Cokim? Heeh. Saha si Cokim? Ya Allah, sutradara sutradara baraya maja. Sutradara baraya maja. Heeh. Kemana teh anjing? Nu hideung. Parangsen foto nama kaset. Efek kita mah. Oh, bener. Kan pengen nama editor. Editor. Tapi itu banget hideung, punduk hideung. Oh. Iya, nah teh, sikut, sikut, sikut hideung. Oh, dirubah kemana mah? Tele atuh dong. Kan panci nah. Seeng jubur seeng teh kan. Oh, oh. Dikerok bisa jadi kopi. Bah, Oh. Main stop tengah pakai jubur seeng, Ah, terus? tengah ti kastrol. Oh. Punduk, tandan kopi teh. Ah, terus? Ieu gelas. Oh. Kopi teh. Sret sret sret. Oh. Daki deui gitu. Sret sret sret. Seduh kemana mah? Oh, jadi kopi. Oh, deh teh teh. Teh wala-wala. Berarti eleh ke si Boni nya. Eleh. Pokoknya. Si Boni geus kawin ya? Geus kawin teh. Ih, pamajikan teh nyaho teh. Mana teh? Eta orang babaratan teh ya. Mantan aing. Bener. Mantan aing sih. Adanya mah kan isi. Isi naon boh meureun? Di kumaha sih teh? Nyaho. Bisa. Diusian teh nya. Oh, diisian we pokona mah. Asa mah jelema goreng amit-amit amit-amit. Ya aing kunaon sih eta? Amit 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 amit. Geus lama orang ngomongin batu deui ngagibah bae dia. Oh, geus. Mau orang pindah bayu ngagibahna di saung si Umar. Si Umar teh. Eta nu beungeutna kadang Ambon nu hideung teh ah. Oke, oke, oke. Nu buukna rada keriting-keriting dong mie kurang asak. Eta. Heeh. Geus supaya da adem teh gitu rada. Ai. Dinya. Kunaha urang? Terus kumaha pindahna? Tumpangna. Leungit. Leungit emang boga anu mana? Boga lah ti bapak aing. Oh. Heeh. Urang hayang supaya babarengan. Itu buka. Boga. Transfer lagi. Bacanya leungit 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 leungit. Oh, baca. gitu. Oh, Oh, siap. bukan transfer lagi. Eta carana. Kunaha? Leungit leungit leungit. Leungeunna kumaha kumaha? Wah, leungeunna kitu dah. Ieu. Heeh. Leungeunna Terus? kieu. Nyium-nyiuman lah leungit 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 gitu. Ah, siap. Oke, Ah, siap. siapnya. Oke. Ayo, jalan. Bis. Paling sorangan bae. Si Katmon nyasep di mana tak? Tuh, saya tak. Nyangsang di leuweung ngawi kalau nama. Ngerti si Katmon. Tungguan belah pagi dia. Sugan datang. Teu nyampe-nyampe saya tahu. Apa salah nyampe gitu saya tak. Mun salah nyampe malu saya kira. Sugan nyampe kasih denok. Di mana yuk? Si Oscar di mana tadi ngajak kak? Song si Umar. Aduh, aing salah jampe gitu ya nya. Si Oscar mah kemana yuk? Oke, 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 oke. Ya tadi mana nya? Balik lagi tuh. Ih, diruyuk awi deh yuk. Di mana ya aing teh apa? Di telepon, oh HP. Leungit belah aing sugan nyampe ka si Oscar. Teh babacana lah, babacana lah. Kau masih Katmo eta mah. Yakin sama aing salah jampe saya tak nyangsang di mana bawa. Ditungguan gua aing saya tak. Tungguan belah. Kama. Iya dia di dieu aing disasapkeun ka ruyuk awi ku sia. Ya salah jampe tambah sengaja kata aing. Ari sama bengong ka aing. Teh ulah kitu. Aing sorangan bae neuk di WhatsApp sia eueuh HP-na aing. Coba. Si awi belah mana ya? Nyaho bo aing di mana eta? Da paroek kitu aing ngadeuleuana. Ih, sia teh. Da baliknya. Ngerti enggak dia? Terus si tadi dia nyampe na Nyampe lah yang langsung tek dia. Dia sorangan mah ulah sok kitu. Terus terus kumaha eta urang lanjutkeun. Lapar mau. Lapar? Balik yuk. Ka mana? Balik ah yuk. Masa? Main teh mah dia tuh mau main beduaan dia mah. Pasti mau dia bae yuk. Bagus saya lah. Urang nyieun ieu. Ngeunah. Spaghetti tinendog teh. Kan ieu musim hujan. Heeh. Saya lempang bae lah. Bang yuk. Bisa nyasap dia na. Eh nyasap, oh dia masuk nyasapkeun ke rumah. Saya ge. Ka mana? Ya. Ada jampe salah. Nyasar. Klub gambir, klub gambir mah. Salah. Ayo klub santai. Klub santai, ayo klub wih.